kayak hawar-hawar nu keur debaan di masjid, ibu keur ngorek HP, keur WhatsAppan, keur Facebookan, nini-nini Twitteran yang ceuri. Bu, ibu naros keur arah urang teh cenah nya lalaguan di masjid, walor ku sadayana eta teh keur pangwentakeun hampura dosa-dosa ibu nu teu milu ngaji. Inu keur debaan opatan di masjid keur pangwentakeun hampura dosa jelema salalembur, Pak. Mentak nu kemah, mun bapa jeung ibu mu miluan debaan, loba beas karung. Kamu naon ieu karung? Ieu kamu nu debaan. Jadi mun debaan ieu biasa karung, apan keur pangwentakeun hampura dosa-dosa abdi. Tah kitu.